Waduh sampurasun ayeuna abdi sareng Kang Andi bade ngaguar perkawis reak lah ya kan ya. Insyaallah aya beberapa pertanyaan Kang anu janten budak-budak lah dari netizen dari abdi oge anu pertama lah sebelumnya Kang naon sih aya reak teh? Reak bagi saya mah nyaeta satu kenikmatan. Bisa dinikmati gitu kan? Ya tuh karena ari pandangan orang lain mah menyebutkan bahwa reak itu adalah suatu bisnis. Bagi saya ada yang lebih dari suatu bisnis, nyaeta kepuasan batin. Nyawa nanti pikir-pikir we aya nanya kalau bisa cicing dina seni ya khususnya di area emang ada menarikkan di sabara dia tuh sih emang dijadi gitu seniman reak bener tuh pami ninggal tinu segi ruang lah ya. Bukan penting kenikmatan urang kepuasan simpelnya definisi itu rasanya simpel upami tinu makna sareng filosofi kan aya punten debat namanya kan ya tinu almarhum Abah Juwarto teh ngagaduhan filosofi tiap wanita dukung teh ngagaduhan filosofi. Namun sih kan memang dijelaskan lah itu. Ya. Kanggo sadaya-sadaya Kak. Oke. Sarta acana sama jujur sarta acana bade ngebuar tentang Abah Juwarto atau napi bade nyebatkeun Abah Juwarto ieu sarta acana punten abdi neda bade pamitan heula Nuhun mangga. bismillahirrahmanirrahim biar sabar abdi itu kalinya kita harus tahu dulu intinya saha ari Abah Juwarto ya. Abah Juwarto teh bisa dikatakan suatu lain suatu tapi lebih tokoh gitu mungkin Asli pas kangen nih bener asli saya mah. Asli nyapu Abah jadinya di Abah Juwarto teh salah satu di tokoh masyarakat jelas, tokoh seni jelas, khususnya di wilayah Priangan Timur gitu. Tadinya ruang lingkupnya sanes abdi rek ngabicarakeun Cinunuk ataupun Cibiru teh Priangan Timur. Jadi ke Cinunuk Gitu. Karena Abah Juwarto teh nya mungkin karena dulu pas spekna kan kita teh di ujung Muru bumi kacingnya itu kan ada teh masih kasebat kecamatan Ujung Muru dulu teh belum terbagi kita terbagi dulu teh. Jadi Abah Juwarto mau sapati-patina ngadamel suatu grup seni reak. Lamun Abah Juwarto teh jadi kelebihan lebih mampu. Ya. Di sisi lain ya. Abah Juwarto berarti bisa dikatakan sebagai emang jalmi anu gaduh pamor agung jeung berpengaruh berarti nya mata ngagaduhan tah gaduh grup seni teh berarti lain jeung kosong nya so pikir kerjaman tahun 1830 kalinya di Cibiru khusus nama bicara soal waditra ataupun alat-alat anu mungkin lebih tiap bagian bidang jelas unsur pertama di reak nyata ya itu tapi orang kudu kenal karena reak naon reak berarti kan ada beberapa versi dan banyak versi itu nya saya tengah nyakeun reak teh bahwa artina reak teh ieu gitu nya kadenya karena kedah aya pertanggungjawaban oge secara akademisi sebenarnya mah aya menyebutkeun reak teh tinu bangsa Arab ya seueur eta terus reak teh ayat-ayatan dan lain-lain eta banyak silakan bisa dicari referensi mulai tapi hari bahasa reak di saya mah reak teh nyata nu dieret-eret anu deak-deak hari waditra mah dogdog ya anu paling utama dogdog si dogdog teh hari di imah mah dogdog disebut dogdognya atau dogdog hari di jalan disebutna reak jadi dogdog mah cuma pamil bahasa Indonesia alat musik kumpul alat musik kumpul alat musik nake tinu
unsur paling pertama dan utama. Dog. Ketika di channel mana dog, ketika di jalan mana kayak lantaran arak-arakan teh kan, arak-arakan terus Pak eret gitu. Pak eret dari Pak eret pakai itu gitu maksudnya teh da emang lumpangna kan gitu kadang seniman reaknya. Benernya saya kan menjadi bangga di seniman reaknya. Seni reaknya bisa dikatakan seni nu paling kuat. Nah, alasannya kenapa? tina segi fisik di mental oge. Oh ya, sepanjang jalan kakinya kan. Nah, bisa dikatakan sapoe jemput atau urang teh Ya. iring-iringan. Bener, pemanasan mabeuh teu eureun. Seni onoman mah aya eureun na. Ya. Tapi aya Paling kuat ya kan ya. eta salah satu kelebihan seniman grafis maka saya banget. Support kanggo tukang nanggung beduk. Tanggung beduk ngomong terus di naon Raja Wali tukang roda, nu Raja Wali kan udah lain eta keren gitu. Saya salut pisan. Salut. Nah, ieu nu perlu diangkat teh ku urang. Bukan hanya cuplikan. Lain sekedar cuplikan, urang kudu bisa ngapresiasi secara lebih. Lantaran anu disebut lestari teh tugas bersama. Kade lain tugas seniman unggul. Lestari teh kudu tugas bersama di masyarakat lah. Maka perananana public figure ataupun dan lainnya artis dan lain-lain maka saya salut teh maksudnya budaya dalam konten ini saya salut teh itu karena anjeunna bisa ngangkat oge seni-seni nu lain. Jadi kalau sudah abu mana artis mana gengsi dan lain-lain. Nah, itu lain artis gitu. Bukan seniman kan ya? Saya lagi artis. Artis YouTube gitu kan. Artis mana? Artis YouTube. Ada. Seniman itu kan bahasa bisa artis. Artis loh, ada. Oh, benar. Benar kan? Nah, kembali ke dog. Bidang-bidangnya nyata aya hiji dog, kedua alat tambahanana aya kecrek, karompe, dan selanjutnya aya keperluan pertunjukan biasa anu bisa disebut bang barongan yang kuda lumping. Aya kuda aya barong nya. Ya. Nah, barong jeung kuda ieu bisa disebutkan sebagai tarian. Tari kuda lumping jeung tari bang barongan. Ada ya? Benten ya kan? Beda. Jadi untuk sekedar dina dodog yang aya bang barongan jeung kuda lumping yang geus cukup gitu. Emang aya hiji makna, kedua jelas ari filosofi nama keur mah eta bentuk tarian. Jadi teu sabrang-abrang begitu wae. Jadi untuk gimana kan? Aya anu main suka inget. Henteu. Saenakna urang Teu kan aya pakemna kan disebut landasan dasar tarian barong anu landasan dasar tarian kuda lumping anu Contoh salah satu tarian barong tarian barong aya nu disebut ngasor, terus aya deui mau nyugai, aya deui garuda mupuk. Bener teh. Kamu tarian barong kang mitos ngadamel videona lah kamu urang sadayana bisa dicek di YouTube na kan Di Juara Saputra. di Juara Saputra bisa dicek kamu evaluasi urang supados langkung rawaseun lah katinggalna langkung nyanyi lah. Kuda lumping sami. Kemudian aya landasan nabeuh dog kita ya. Semua naon anu diwarisi, naon kabeh anu dijieun ku karuhun urang, ku orang tua kita teh mempunyai makna yang lebih. Dog bang barongan kuda lumping itu sebagai corona. Bicara dog ge hanya beberapa versi. Dog ge Tapi kira ya, kata acan kanu berapa versi dog ya. urang haleuh celah lah. Oh, siap. Urang haleuh supados teu haus ya teh. Sekedar informasi kanggo sadayana seniman baraha sadayana abdi sareng Kang Anggi ayeuna nuju aya di Cafe De Manggala Jalan Kagong Karya Budi depan Gang TK Sukahaji kawasan pisan tempatna kanggo nongkrong urang di dieu masalah seni mangga ka dieu wae insyaallah abdi bade ngayakeun deui interview rencana kanggo kapayuna di dieu sareng narasumber anu benten langsung menarik lah insyaallah. Terus patengan channel YouTube buat channel sekarang Juara Saputra Buat channel. Dilereng lah. Ya, siap. minum lah kan Nanti atunya. tujuan akan di reak gitu nge-vlog reak terus
melestarikan reak lah. Tujuannya kan sih sebenarnya, apakah cari sensasi atau hanya ikut-ikutan, cuma kan Kembali kepada alasan awal seperti itu. Lamun saya hitung-hitungan secara yang sensasi, kedua lamun saya hitung-hitungan secara yang komersil atau di game bisnis dan lain-lain, emang gajinya sama gitu di reak bener sih. wah ya. Lamun itu tadinya kan dibayar apa sih main di reak gitu. Lamun odak saya yang memang itu kemarin posisi setinggal aku reak kan mending geus pugu gawe. Lebih menghasilkan kan Kalau ya. kemarin gitunya lah boleh udah kan. Tapi kan di balik itu aya nilai nu lebih berarti kan. Jadi Tujuannya mindset. Oke. Jadi dasarnya mah kieu. Saya dikenal tuh saya geus mang tahun-tahunnya. Yang katakan saya geus gabung di sini reak omongnya sudah di juara terus emang kawargi-wargi sini reak terus emang jalan dulu untuk nanti cara gitu. Saya melihat seni reak itu adalah sesuatu karya dan juga suatu hal yang mahal. Nah, di balik sesuatu yang mahal itu dunia harus tahu reak dunia, reak. reak dunia. Tapi tong dipakai poe ari dunia teh kan bodoh. Nah, kieu. Lamun punten bisa imam maksudnya abis sanes bade nepak dadanya lira da lamun ayeuna teh kajantenan pandemi juarta teh atuh bade angkat ayeuna teh kaya Ya, abis pernah ngadang eta pamfletna di gambarkan status WA lu abi eta asli. Nah, itu. Jadi Juarta sebelum masa pandemi teh bade berangkat ke Italia. Bade berangkat ke Italia kolaborasi sareng sareng pihak-pihak malah event acara lagi lain bentukan acara tradisional lain acara budaya lebih ke bentukan band-band malah di acara di luar modern. acara modernisasi tapi hayang ya Juarta. mantap asli dan cuman ya mungkin Allah mempunyai rencana yang lebih baik lagi benar ya Gerak-gerak corona cuman jujur kalau bicara spek kalinya karena corona ya banyak sekali kebenaran yang disembunyikan teh. Maka saya terima lockdown bikin ka ayeuna uling kene kesugan jeung teu caritakeun urang. Alhamdulillah ya kan. Alhamdulillah reak di urang terus di Cileunyi khususna dilarang cenah ku kecamatan dilarang ku desa. Lain gitu. Lamun aya spesifik naon? Lamun aya spekna ti pihak di pemerintahan garis besarna ulah karena ya corona. Terus naon bedana jeung jelema anu boga duit jeung teu terus naon bedana ketika jelema anu boga duit eta bisa hiburan lamun alasanna corona terus naon bedana jeung jelema anu boga duit iya karena kata nya simpel kesimpulannya eta corona bisa jadi ku naon Ku duit, bener. anu kaduana ku pil ka da Apa tuh? Ku demo. ku demo nyata mah kalau lamun sudut pandang seperti itu ya emang saya kayak kekecewaannya mungkin saya nggak malu gitu mungkin Tuhan pasti punya rencana yang lebih baik lagi gitu kan seperti itu Ada celana. Abi kan sering tinggal gitu kan. Aya info. Wah, cenah ku corona aya nama nabun teh sesah. Aya nama terganjal seniman teh hiburan sesah. Bade naon-naon oge sesah keramaian. Tapi aneh kan di suatu daerah anu hajatna orang berada bisa iya eta perizinan mahal ya. Laras eta. Nah, ada yang boga duit bisa hiburan ada yang teu boga duit Wah. terus naon bedana benar terus naon bedana kieu kan? Terus naon bedana kieu? lucu pemerintah orang benar Lucu asli. Boleh diizinkan suatu hiburan, tapi dari pagi-pagi sampai jam 2 dibubarkan, malah ada polisi datang. Polisi kan datang, bubar. Waktu kejadian di mana? Yang terakhir itu di Jambe kalau nggak salah dibubarkan. Wah, berarti si corona teh munculnya di jam 2 ke bawah mereka. lain di analang Nah ini apa? Saya mah asa kumaha gitu.
Terus kan aya nu cenah perizinan nyampe sekian juta. Oh berarti yang kurang punya duit sekian juta, ya si corona teh pergi. Ini kerja. Kan ada tadi. Namun juga di Kata jujur, kontak saya kamari alhamdulillah hajar sebarang kali pun ternyata sangat baik tempat ada yang bilang aneh. Saya di rumah hajar. Aya acara deui terus kamari Patupang sono jeung sinera sinar tarun rancaikeun jeung Juwarta jelema kuatkan aku. Eta dibatalkeun ya dengan sakit. Tadi rancaikeun karena cenah beunang Covid. Tapi di urang bebas. Tapi pas Juwarta sareng sinar tarun batal dengan sakit. Pas Aya berapa hari? sekarang sampai aya nih hiburan. Serang sehari di grup ada hiburan. Aduh, Aneh. kan makanya bingung saya juga bingung. Curiga corona itu hanya buat Juwarta. Segala. Makanya saya mah prinsipnya kayak hanya ada satu kata lawan Bongkar corona. lawan